Oh iya badoyok teh iya. Siok badoyok teh taranguping jarenya. Alhamdulillah Pak Haji. Lamun pamajikan keur aya hayang beli emas, taranguping aja. Tah eta Pak Haji pinterna badoyok. Maneh nu budak lain aing. Maneh nu budak lain aing. Pak Haji Dedi ieu kudu dinahkeun dieu. Ah iya Pak Haji Dedi alhamdulillah. Tos rurumpaheun ka badoyok ka dieu maneh deukeut Pak Haji mah ulah budak ulah ngirakeun aing. Cakaya eh Pak Haji mah ya. Jangan ngirain. Wah tapi kan kak pas aja gitu. Pak Haji pun kan. Oh mohon mohon. Kututut. Aing ke lajeng Pak Haji jadi tenyamu ay demi Allah. Demi Allah Pak Haji. Eh ada yang terserang panik itu. Keserang panik. Tadi grogi. Ya mohon gimana. Iya, iya, itu yang itu Pak Haji. Baru dan Pak Haji. Oh, ibu dan naon. Ya Pak Haji, kata Teo. Nyabu dog. Ari budak teh ieu merenya, lamun aya nu nagih, terang adenya. Mohon eta ge nomor hiji. Coba pamajikanna kabur. Ka mana? Aing teh mau nangis. Fakta atau fakta? Fakta. Langsung ngulang fakta mah. Ciwahi, Pak. Apain harus sarua di situ. Kelak kelak dia nak ikut maya. Oh, kita sebelah tu. Tuh. Tak tahu, ikan yang mana menuju kejadian sebelumnya. Lihat penonton dik. Baik. Berita. Jadi ya lu PK. Bang Didis tadi foto. Udah dipoto tadi. Udah ngonten tadi. Tidak ningali pangker nama TWL. Aduh. Di tap-tap dulu lah tuh manya tap-tap mah hiji koma opat acil suhu naon suhunan sekarang mah amin. Tapi istri belum punya. Jadi membiayai orang tuanya. Ya. Jadi bapakna, indungna, ya. Adikna, enggak bungsu ini. Bungsu lancep. Lancepna dah sadar ge ieu kan ieu di download. Ai lancepna jangkung. Jangkung sadar. Indungna jangkung. Bapakna jangkung. Bapakna jangkung. Pak, sarik Pak. Teu keur teu dah. Ari ieu baheula kusaha dijieuna. Beda sorangan, jadi ayah nanti duitnya dikesahkan. Ayah bapak. Bapak ke, kak inung ke. Jadi inung yang bapak nges dibiayaan. Dibiayaan. Oh, luar biasa. Tapi niat kawin. Ayah bapak. Ayah. Untuk saat ini disakiti wae. Oh disakiti, umur sabarain umur. Ini 30 lah. 30 nges mejeuhna tuh. Jeuhna dikurbankeun. Dikurbankeun. Aduh. Kayak gue. Tapi semangat mah aya semangat. Well, gitu semangat ayo. Gitu. Masih celana jero teh ya? Sudah puluhan. Make. Sudah puluhan. Oh, sudah puluhan. Sudah kan sudah puluhan. Lah mun ningali nu geuris sok hudang terteng gitu. Oh, iya. Aya biasa normal. Oh, gede ieu teh. Oh. Langsung dipamer-pamer. Jadi kieu Pak, kumaha tah? Isal teu nang medio, kieu keur medio. Si ieu ki. Pas ditinggal teh da kalakon ka jadi kieu geuntah. Dipayun ka Haji Kosasi ka ditu, ka bumi. Oh, pernah make harga gedean.
kayak oh ini mau dikritik terus kemana? Jadi lamun datang ka Maerote ka ditu teh kal ka Maerote. Oh, batiat gede ieu di mana di baranana nya. Sejarah Namrud jeung ieu kumaha? Oh, di Manggung. Ah, di Manggung. Oh, di mana? Selewata. Ieu joget. Lagi gitu. Bisa mayar artisna joget. Oh. Cuma ya anak bawang, Bang. Cukurin melain anak bawang nih, anak jin. Di kawali sampai. Jilu we kali akhirna. Ka dieu teh paye tong kabarna cari tananya. Ting kurukut we di juru di ditu tuh. Oh. Entah nyamperkeun ieu daerah cenah. Oh, barang mimiti mah. Nyempon. Mah lancar ieu. Geus nguriling ka mana wae. Ngirakeun ka jeung si Kang Nova sok amprok. Purwakarta. Sok. Oh, anu dagang ayam. Oh, emang kamu gitu? Bisa bulat aya. Oh, tapi di lebur nama ayah. Iya, sok ayah ai telepon. Sok ngiriman duit ana ka dia. Ai tiap ka dia mah oh, sok bagi wae. Bagi wae ka dia teh. Oh, gitu. Orang daripada cina pakai gaduh ayah pakai naon balik ka dia wae. Konten to bagi. Oh, kasih. Kang Dedi. Itu. Itu apa itu? Eta beungeut apa? Lihat tuh. Kenapa teh? Ah. Baru naik. Jadi kan ini hara rese di daguan tuh ngasih jam tadi. Hah? Muli. Jadi live TikTok. Oh, muli. Oh, saweran. Saweran. Terus menang sabaraha. Biasanya menang sabaraha sekali kuli. Lumayan atau gua? Minimalnya rata-rata 2 juta sehari. Sekali kuli. Maksudnya yang digantian, waing. Alhamdulillah. Salim Cil. Mari sawer ke dia. Sehat. Itu mah. Amin. Doakeun mudah-mudahan kanjutna sing ngagedean. Amin. Si Acil lupa dari menang duit. Dina kamane Cil, sarana ieu si budak yatim. Si yatim teu boga pamajikan. Geus buluan lah. Aduh, tapi niat rek kawin mah niat. Oh, kakak. Hasilnya mah murai biasa. Jadi lo mah naharal ditinggal tadi. Ayah bebebna. Oh, tadi tuh aja. Kasih saya ke mana bebebna sogra? Kenagan, Bang. Oh, si Esti. Bebebna saya. Aduh. Hebatnya hasilnya setiap jalma teh boga jalan hirup na masing-masing. Iya, pengen tipa apa sih mantap sih. Boga jalan balik. Ya, ribu. Alhamdulillah sekarang mah berkat media sosial. Oh, ngaji dia teh yang buat asal. Dia lembutnya teh. Ya, turun teh atuh. Ya, mana memeh? Memeh kenal jeung Abi, acilnya lamun konten teh lamun live na teh Pak sok niup balon, Pak. Ku Abi ge sok disaweran lamun aya nu mere lope beleduk teh Pak, tuli manehna teh lamun balonna jedor teh manehna teh pingsan. Atuh lamun aya lope beleduk balonnya tadi pupuskan. Pokoknya setiap keadaan adalah kebahagiaan. Namun maneh awak na janggu nyangka saya pecah masuk payu. Justru kulantaran dibere awak model kia maneh payu. Nah, kukituna syukuran ku awak kia. Nya, tarimakeun. Ia teh keunikan, keunggulan. Mang jaga kamari hoyongan kia. Teh diwatong teh jadi. Mahal mun kapapa orang tukeran ayam bikang dek. Abi berterasnya, berteras di kegiatan. Turun, Haji. Turun.